Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bil Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in wa dzurriyyatihi akhiru syarrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kembali A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabarakatuh a'immatil mujtahidin wa muqallidin bidin wa ulama'il 'amilin wa qurra'il mufassirin wassadati sufiyatin muhaqqiqin wa ila jamil musannifin wal mudarrisin wa mu'allimin wa ila jamil masyayikhina wa masyayikhina fil ahmadil astadiratina wa jamil awliya'illahi ta'ala wa masyariqil ardi ila al-maghribi wa jami'ul tasjidil jawi thumma ila ahli proses bin nahdatul ulama thumma ila jami' subhanal kitab sekondari wala hadmati man pada hadid darwa wa man aqama ra'yat murasabatul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Maka la yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'ul mawjud wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dhalika khoda'an fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi li jami'il alamin wa syafi'il mudhibin wa qa'idil birril muhajjadin wa ala alihi al-quril kamilin wa ashabihil hadina muhtadina ila yaumiddin. Wa ba'du. Hadirin muhtaramin dan payun urang panjatkeun puja syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kemudian mugia ditambih-tambih di surah limpahkeun ka baginda alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina ieu saat urang sasarangan ngadangukeun maqalah para ulama sapati ulama saya Abdi Ibnu Athaillah libatkeun dina sapati maqalahna kangge urang sadayana petuah-petuah supados urang sadayana dipasihan keyakinan dipasihan dauk rasa dina ngalaksanakeun amal ibadah. Ibadah teh kedah aya rasana. Mani ibadah teh amalan nu dipasihkeun ka Gusti Allah ka urang lain jang nitah capek Allah miwarang ka urang ibadah teh. Maun upami Allah miwarang ibadah nitah capek sami sareng Allah teh rek ngabadaratkeun manusia eta. Jadi Allah miwarang ibadah teh supaya urang bungah. Kabungah eta teh tiasa
urang ngahontal ka bungah nu dipasihkeun ku Allah ladang ibadah urang upami urang ibadahna duikeun kana rasana. Upami ibadah can nepikeun ka rasa urang teh ibadah teh asa disiksa we ka Gusti Allah teh. Dina ieu maqalah disebutkeun la yusaqikanna fil wa'di adabul maw'ud wa in ta'ayyana zamanuhu. Anjeun ulah ngerasa ragu ulah ngaragukeun ka anjeun dina janji Allah. Sok sanaos urang tos nangtoskeun kana tempat dan waktuna supaya urang sadayana henteu dipasihan hate anu kotor. Lamun urang teu yakin kana janji Allah maka urang teh masih hate urang dina kayaan kotor. Hate mana sanes hate anu aya manah nu katinggal nu aya dina dada urang, tapi mata hate urang anu tos kotor. Upami urang teu ngayakinkeun kana janji Allah. Allah teh parantos ngajanjikeun kantun urang sadayana ngayakinkeun sadaya anu dijanjikeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an pasti nyatana. Sabab Allah mah innallaha la yukhliful mi'ad. Allah mah moal nyulayaan kana janji. Di mana Allah parantos janji pasti bakal jadina. Ulah ngaragukeun lamun janji ragu kuna kana janji Allah eta teh tos leungit mata hate urang teh. Lan mata hatena tos teu ayaan. Ari Allah teh ngajanjikeun dina Al-Qur'an, ngajanjikeun naon wae Allah na Al-Qur'an teh. Lamun di bahasa dayana mah moal tamat-tamat seueur pisan janji Allah dina Al-Qur'an. Ngan urang jojoan we nu enteng-entengna. Allah teh ngajanjikeun ka urang ka jalmi-jalmi nu dipasihan kasabaran, jalmi-jalmi anu sabar ka Allah. Dugikeun saur Allah di Al-Qur'an innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Pastina jalmi-jalmi nu sabar teh di Allah disampurnakeun pahalana teu aya batasanana bighairi hisab. Pikeun jalmi anu sabar. Naon sabar teh? Sabar teh saur sapaling ulama nyebatkeun habsun nafsi. Hartosna jalmi sabar mah bisa ngajaga kana diri sabar. Kangjeng Rasul perang Badar rongkah tah eta ka sahabat nyarios ieu sahabat urang teh geus perang leutik eta teh padahal perang Badar agung tapi saur Kangjeng Rasul urang ayeuna rek perang anu badag luas tah sahabat naon Rasulullah nyaeta merangan kana nafsu tah merangan kana nafsu teh perlu dina kasabaran agung pisan pahalana. Upami salat aya pahala nu ditangtoskeun. Urang uninga panginten lamun urang salat teh pahala lamun berjamaah eta teh. Aya nu nyebutkeun 25 derajat. Aya nu nyebutkeun 27 derajat. Aya nu nyebutkeun 50 derajat. Eta teh tergantung salat nu mana heula kitu. Lamun salatna berjamaah na teh berjamaah maghrib saurna gitu 25. Mun jamaahna rada hese 27 isya rada hese panginten. Subuh mah komo beuy kadol subuh mah 50 derajat. Tadi bikin kasapertos kitu derajat. Aya katangtosanana. Pahala saum aya katangtosanana. Pahala zakat aya katangtosanana. Pahala haji aya katangtosanana. Tapi pahala sabar mah innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Pahala sabar mah teu aya batasanana kumaha Allah we ka jalmi anu sabar teh. Jalmi sabar dina salat teu tiasa ditangtoskeun pahalana. Jalmi sabar dina puasa, dina zakat, dina ibadah jeung nu sanesna katangtosan ti Gusti Allah teh teu aya batasanana. Tamun dina sapali hadis Kangjeng Rasul ningakeun An Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul kantos ngadawuh sareng Sayyidina Ali kumaha Kangjeng Rasul as-sabru ala salasi as-sabru salasun ari sabar teh aya 3 wihan deui jadi sabar teh habsun nafsi ngajaga kana diri atanapi deui aya ulama nyebatkeun
adi sebatna sabar teh tarkus syakwa min alam min balwa, ninggalkeun keluh kesah tina nyerina bala. Sabar. Jadi ke orang kenging cocobi di Gusti Allah dah pasti bakal kenging cocobi, maka orang tengah luarkan tina lisan orang kalimat keluh kesah. Ulah aya kalimat gitu teh. Lamun tos keluar di lisan orang, eta teh tos teu sabar. Tapi lamun di payunan Allah mah tengah wengi urang ngobrol nyalira saya sina HP ngobrol nanti pengen Gusti Allah dina sajadah Gusti gitu. Enjing abdi teh dinten ayeuna can gaduh artos Gusti ka Allah teh mah eta mah sabar. Gusti murang kali hayang sakola. Gusti murang kali rek nikah can boga duitna. Gusti murang kali hayang disunatan can gaduh artosna. Eta mah kapaeun Gusti Allah eta mah sabar. Lamun tos kajalmi keluh kesahna teh eta mah tos teu sabar. Gitu. Jantan saur Kangjeng Rasul sabar teh aya tilu. Hiji sabar karena musibah. Kedua sabar karena taat. Nu katilu sabar karena maksiat. Sadayana teh aya sabarna. Jalmi anu dipasihan kasabaran tina ka musibah ti Allah, maka eta jalmi kataballahu lahu salasamiatu darajah. Eta jalmi dipasihan 300 derajat. Anu meunah derajatna teh derajatna baina darajatin ukhra kama bainas samai wal ardi, saperti langit jeung bumi sadarajatna teh cenah kitu tingkatan jalmi sabar kana musibah. Musibah nu pasti cumping ka urang sadayana. Tiap jalmi kenging musibah pasti eta teh. Tiasa musibahna kenging bencana alam, tiasa musibahna kahuruan, tiasa musibahna kenging panyakit, tiasa musibah teu boga duit. Musibah teu boga duit musibah eta teh kangge urang teh. Eta musibah sadayana pasti nimpa ka urang. Dina sapali hadis sebatkeun lamun jalmi salami 40 dinten teu kantos kenging musibah eta teh ses jalmi sae. Jadi lamun 40 dinten urang aya rasa kanyeri we hate urang teh. Nah aku teu boga duit teh kitu nya. Padahal mineng nya teu boga duit teh mah nya. Mineng teu boga duit teh kitu. Kayak panyawa teu damang meus-meus nyeri huntu. Terus bisul, meus-meus mareuh aya we kitu nya. Eta teh musibah kitu sakitu oge. 40 dinten lamun jalmi teh suka bungah eueuh rasa susah. Salama 40 dinten kita jalmi teh rasa susah. Eueuh kumaha kanyeri kitu nya suka bungah we hirupna teh. Jalmi goreng eta teh. Jalmi nu iman mah pasti dicobi Gusti Allah. Ngan nalika dicobi eta jalmi tara keluh kesah. Nyiapkeun tos siap nu mawi urang sedia payung sebelum hujan. Lamun teh mah urang can sadia payung kenging musibah saeutik oge pedah teu boga duit 20.000 tepikeun karungsingna sa RT apal. Tepikeun ka apal saperti kitu. Da teu nyiapkeun keimanan, tapi lamun tos nyiapkeun keimanan rek kumaha sumpingna musibah ka urang nyantai we kitu teh. Jalmi nu kenging musibah ti Gusti Allah sabar teu keluh kesah tina musibah, maka eta dipasihan pahalana teh darajatna engke dipun Gusti Allah teh 300 derajat. Antai 1 derajatna antawis langit jeung bumi. Bayangkeun sabaratus derajat keun Allah. Tapi aya nu unik deui. Aya nu langkung derajatna tibatan nu kenging musibah. Naon? Sabar kana taat. Naon sabar kana taat teh? Urang keur daek ibadah ya teh. Keur daek berjamaah di masjid. Kerdaik ngaos di kapangaosan. Nah ieu teh masih kurang teh di badai istiqomah tanapi henteu ieu teh keur diuji ku Gusti Allah teh. Mimiti pengajian pinuh masjid teh. Oh, hiji-hiji nunutan eureun libur. Eta teh ujian di Gusti Allah. Mimiti mah rajin berjamaah, pinuh masjid teh. Mimiti nuntutan eueuh. Teh isi teh diuji Gusti Allah teh. Nah anjeun masih kana daek istiqomah teu dina ibadah ka Gusti Allah gitu. Jalmi anu sabar
dina kaayaan dina itaat ka Gusti Allah, maka pahala teh langkung sae agung tibatan pahala sabar tina musibah. Sabaraha cenah musibah eta jalmi nu sobat tina taat saur Kangjeng Rasul dipasang 600 derajat. Anu mana 600 derajat teh sanes antara langit sareng bumi, tapi antara ujung lapis langit ka bumi ka harap sareng aras saderajat teh gitu. Sareng 600 bagi jalmi anu taat nu mawi awis pisan taat teh hayang taat teh sasebat pisan. Bapak ngaos tes gaduh nadar di dieu ngaos teh kinten-kinten rek ngaos ka Masjid Al Munawwar teh rek sabaraha minggu sakali. Abdi mah rek saminggu sakali, alhamdulillah. Abdi rek sabulan sakali, alhamdulillah sakali ngaji. Ngan ulah teh satahun sakali we da lieur ngade eta malaikat nyatatkeunana geuning. Tah, urang teh aya kayakinan, aya tekad rek ngaji moal eureun. Kajenting saminggu sakali rek diparakatkeun dina malam minggu mah. Rek ngaos ta eta teh ku Allah teh ku malaikat teh tos dicatetkeun jalmi gaduh nadar. Eta jalmi teh gaduh nadar kawajiban ngalaksanakeunana, maka eta jalmi keur berjuang di jalan Allah. Lamun maut syahid. Naudzubillah, tapi nya urang teh tengah urang rek ngaos malam minggon. Dina hiji waktos urang teh angkat dinten Senin dan ka pasar Tongeng ka pasar Tongeng urang meser di pasar Tongeng jajan anu meser acuk meser naon di pasar Tongeng panarongeng pangin itu kan pasar Tongeng mah naronggeng bari balanya minawar pas nuju nonggeng kitu urang teh cengkat ti dagor leutik we maot urang teh jigana teh urang teh maot keur dagang meser entuk eta da meser balanja urang teh padahal di bayaran Allah mah eta jalmi maut syahid. Nambet maut syahid pan tadi. Urang paratos gaduh niat moal eureun ngaji dina naon malam minggu dina saminggu sakali. Jadi setiap dinten teh ku malaikatna dicatatkeun sebagai jalmi pejuang anu nganadarkeun naon unggal dinten gitu. Jadi komo deui lamun niat ngaos unggal dinten ku saminggon sakali ge tos kitu dicatatkeun geletuk dina kayan gaduh nadar gaduh tekad moal eureun ngaji ta eta tos dicatatkeun maot ge syahid. Jiga nama henteu perang di jalan Allah, jiga nama jeung biasa-biasa wae tapi karepan Gusti Allah teh gaduh maot pahala syahid. Ta eta paling awis nama memperjuangkeun taat teh dina istiqomah Pak. Sanes ibadah dina seueurna ibadah anu paling abot dina istiqomahna. Da ibadah anu saharitaeun mah gampang. Ayeuna aya pamaksadan tatangga urang. Abdi teh gada aya pamaksadan cing bantosan atuh pangmacakeun sholawat sabaraha 1000 sewang gitu ge. Pan urang semangat kayak dipasan 1000 sewang lah kan pangmacakeun sholawat 1000 sewang. Wah urang semangat. Kian saharitaeun maca sholawat 1000 sewang enjingna teu maca deui teu aya saena. Saya keneh maca sholawat sadinten 10 kebalikan atau sadinten 3 wangsulan tapi unggal dinten teras itu aya tampakna. Salat tahajud ayeuna mah rek salat tahajud teh rek isa keneh abdi mah rek salat witir 11 rakaat rek peureum geus peureum teh gugah tengah tahajud tahajud 12 rakaat keneh tahajud yang maca Al-Qur'an 5 juz misalnya berarti nya tapi enjingna teh eureun gitu. Teu tahajud deui, heuda capek kamari geus loba teh ibadahna, kirang saya eta teh. Mending kenes tahajud 2 rakaat daripada 12 rakaat ngan saharitaeun. Ari saena mah 12 rakaat beristiqomah mun can tiasa. Atos we 2 rakaat heula da urang mah tahap ieu nya duha 2 rakaat. Tong seueur-seueur teh bisi bosen. Kayak urang tos kandang tapi nambahan deui. Deuma langsung dipeleternya langsung soak atuh. Pandina bat itu ge aya naon? Aya pemanasan heula, imacan pemanasan langsung main atuh langsung soak gitu. Ibadah kayak gitu. Anu enteng heula we. Maca Quran tong sajuz 2 juz 5 ayat sadinten. Lumayan tapi unggal dinten. Itu aya asar, aya tapak. Ta eta sabar dina taat teh abot pisan. Nyata kasabaran dina taat teh hartosna istiqomah dina ngalaksanakeun amal ibadah nu pang abot-abotna. Bahkan
istiqomah dina ibadah teh khairun min alfi karomah. Langkung saya tibatan 1000 karomah. Punten dia. Urang saterangna para wali ngabayangkeun setiap nu kadangu jalmi-jalmi mun nyarioskeun para wali tentang kehebatan karomahna. Wih angkat di mana di Wali Songo nyarioskeun nih para wali. Oh wali ieu mah kieu kehebatanana. Nu dicarioskeun karomahna. Jarah kapamijahan baheula mah di zaman ieu mah Syekh Abdul Muhyi kieu karomahna carioskeun karomahna. Anu sumping teh nu arapal teh maca dina oh ieu karomahna kieu. Jarah ni ka Mahmud nu can karomahna we jeung karomahna. Kautamaanana, kadugalanana, kahebatanana nu bisa ngapung teh, nu kuat di kadek teh, nu bisa ngalipat bumi teh, nu langki anu nyobatkeun ibadahna teh aya. Padahal sur Kanjeng Rasul al istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah dina ibadah teh langkung sae tibatan 1000 karomah. Nah kinten-kinten di urang teh wali gitu. Dan ramanya ka wali teh di pamijahan hungkul, di Wali Songo hungkul, di Mahmud hungkul, nah di urang teh wali. Di urang ge aya wali, mana eta tingali sepuh urang anu unggal dinten salat berjamaah, anu ngagugahkeun unggal subuh, tos istiqomah. Nah eta lain wali tan kitu, eta teh tos dipasihan warid ku Gusti Allah. Tos dipasihan kaistimewaan kanikmatan anjeunna dina ibadah. Dukeun istiqomah, damal mungkin teu nikmat mah udang wae. Nu matak gugah kersa da teu pantu raos-raosna urang mah peureum. Tapi anjeunna mah jam 3 tos gugah. Nah jeung gugah, nah anjeunna teh susah, justru anjeunna gugah teh nikmat gugah jam 3 teh. Pan urang mah susah jam 3. Tah eta ciri kawalian eta istiqomah tos rutin gugah teh jam 3. Da urang mah kudu dipaksa we, kadang-kadang urang teh jam 4, kadang-kadang jam 6. Peureum kitu nya. Tah saya istiqomah teh tanu kitu eta teh nu kitu wali. Nu kedah urang disungkeun doana teh nu kitu. Da ina mah teu percayaeun dan yang doa teh kanu jauh ka Banten yang doa teh. Ka Jawa dengan doa teh. Da eueuh ajengan nu deukeut anu mati doana. Oh kitu nya. Ajengan nu deukeut mah geus laas, cenah kitu ge laas. Mana yang doa teh ka jauh ka Cirebon ka Banten. Padahal teh aya seueur jalmi anu istiqomah dina ibadah nu sok ngageuingkeun urang eta nu ijabah doa mah jauh-jauh da teu aya doa mati. Doa mah Allah ngajabah mah lain ku matina. Sugan kalau teh arek dibere kami teh doa nu mati henteu. Doa mah diijabah teh kulantaran Allah ridho. Tah nu paling abot teh istiqomah. Jalmi nu istiqomah dina ibadah, naon wae rupina ibadah itu bakal aya asar. Asar naon tapak dina hate ngarobi kana panyakit hate. Jadi tenang we hate Pak. Hate limana tos tenang, lisanna ge kabimbing ku Allah teh. Socana kabimbing, pandanganna kabimbing. Kumari tos istiqomah teh ya. Jamin istiqomah mah hatena teh dibimbing ku si Allah gitu dah. Ayeuna teh istiqomah kumaha? Ayeuna hideung, ayeuna teh hideung. Angger we kalakona teh robah. Ngomongkeun batur angger, ayeuna batur angger teh perubahan. Margi amal ibadahna can istiqomah. Amal ibadah nu teu acan istiqomah mah teu aya asar kana manehna. Namanya urang teh tara saur ulama saur Kanjeng Rasul Abdul Amal adwamuha wa in qalla. Pangsena amal teh dawamna. Sok sanaos sakedik kada ieu. Patokan urang mah jamin wahengker nya. Nu penting dawame heula ayeuna mah. Ulah hayang seueur pan urang ibadah teh da ku nafsu urang mah. Hayang tarawih 20 30 eureun we harita keneh kitu nya. Hayang maca Quran 12 juz eureun harita keneh. Kintenkeun urang teh mampu henteu kitu kan. Mun kira-kira urang mampu mangga. Lamun can mampu urang mah karek diajar. Ieu we heula. Di mana parantos tiasa tingkatkeun. Model tuang nya, sok tuang. Lamun urang tuang raos nambah tara teu. Nambah. Jeung jengkol meh raos nya. Da tarado tuang jeung jengkol mah komo di kota mah angger jeung daging sumping mah di kampung nagalem. Apa giring tuang, jeung raos giringan sareng naon tuang teh teu pira jeung asin jeung jengkol
nyobi gitu ini raos ini jeung jengkol tuang teh mun karaos nikmatna tuang pasti moal eureun aya keneh sanguna aya sok atuh tamih deui naon sabari tamih deui nikmat lamun teu nikmat mah eureun tos cekap tos wareg padahal teu wareg teu geunah gitu tos wareg teh waktu raos sambil lamun raos tamih deui da ibadah kayak gitu lamun urang tos istiqomah 2 we heula 2 rakaat teh heula maos Quran 5 ayat teh heula karasa ngeunahna geuningan ngeunah maca Quran teh tambahan deui 10 ayat gitu bertahap ulah disakaliguskeun aya pantangan labisin lamun disakaliguskeun eureun mata dina sapali maqalah ulama jadi kanggo istiqomahkeun eta teh cenah saurna teh dina 40 hari heula lamun can 40 hari ulah waka ditingkatkeun misalna kieu urang teh salat sunat teh duha teh 2 rakaat we lah biasa teh tiap ka kantor 2 rakaat we tong seueur-seueur eta urang teh mimiti duha iraha tanggal hiji misalnya berarti kayak beresnya tanggal sampai tanggal 10 berarti 10 awal deui gitu mun Januari tanggal hiji berarti Februari tanggal 10 ya 40 dinten tah 40 dinten tos rutin 2 rakaat salat duha geus 40 poe arek cobaan jadi 4 rakaat kitu bertahap 40 dinten deui kuat tah 4 rakaat rek diikat ini jadi 6 rakaat kedah di kitu da urang teh ulah di sekaligus 8 rakaat 12 rakaat eureun harita keneh gitu da aya bosenna naon bari can karasa nikmatna can karasa daug rasa dina ibadah ngaos Quran ge muhun karaos sarita ngan saritaeun isukna hoream deui tah ulah kitu nu ayeuna teh aya asan tah jalmi anu sabar dina taat dipertahankeun istiqomahkeun dina ibadah eta teh sabar dina nu kitu teh dina taat teh naon pahala Gusti Allah derajatna 600 derajat antara tungtung bumi jeung arasna Allah dan patus langkung tibatan jalmi anu kenging musibah aya nu langkung aheng cenah saur Kanjeng Rasul as-sabru anil maksiat nu paling aheng mah saur Kanjeng Rasul sabar tina maksiat aheng eta mah maksiat mah sabar cenah pahalana di Kanjeng Rasul di Allah jalmi nu sabar tina kamaksiatan 800 derajat gitu. Tadi sami jeung sabar tina taat derajatna anta tungtung bumi sareng arasna Allah 800 mah langkung-langkung sareng Kanjeng Rasul. Da moot atuh eta teh rek eureun bujung-bujung eureun tina maksiat rek ningkat rek tina maksiat ngalaksanakeun taat urang rek ningkatkeun taat saeutik we. Urang teh tos salat fardu teh ngalaksanakeun salat muakkad gitu qabla lohor bada lohor da abotna bea kadaek komo deui tina tara salat kana salat gitu komo deui tina maksiat kana taat abot pisan kapungkur urang naudzubillah meureun ge urang sok naon midamel padamelan awon dosa ageung kantos mabok-mabokan kantos zina kantos judi nya urang teh kapungkur teh umpamana ieu mah urang teh enak taat keur daek hidang maksiat taat eta teh aya gogoda tapi urang sabar moal balik deui moal balik deui da baheula oge geuningan kieu eta teh dipertahankeun gogodana kembali kana lingkaran setan teh amot pisan eta di mana tos aya di lingkaran setan aya kaluar deui tak urang keur taat teh kitu rek balik deui ge dipertahankeun moal abdi mah moal balik deui kana kamaksiatan jalmi nu mempertahankeun taat eureun tina maksiat sabar tina maksiat moal deui moal judi deui moal jinah deui moal mabok deui cek urang teh dina hate dipertahankeun urang eta derajat teh langkung ti jalmi anu taat tina maksiat as-sabru anil maksiat teh kataballahu lahu tis'umi'atin darajatin kama nuhul ardi ila muntahal arsy tapi keur tungtung aras jalmi nu sabar janji ti Gusti Allah tadi disebutkeun innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab pahalana ku Allah teh tanpa aya tanganan hiji ta janji Allah teh ka jalmi anu sabar
Dua, kade orang ulah ngarasa ragu tina janji Allah. Allah ngajanjikeun ka jalmi anu syukur. Jalmi nu syukur Allah dijanjikeun wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Jalmi nu syukur Allah bakal ditambih nikmatna. Bahasana oge la azidannakum. La lam ibtidak taukid, nun tungtung ditasjid nun taukid, pasti bakal. Gitu ya. Pasti bakal ditambih nikmat amasian di Gusti Allah. Jadi karena nikmat urang syukur karena nikmat ku Allah pasti bakal ditambih nikmat urang. Wa idza ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Nikmat pamasean ti Gusti Allah maka eta nikmat kada disyukuran. Ari syukuran karena nikmat pamasean ti Gusti Allah ulah ninggal karena nikmatna. Tapi ninggal karena nu masihan. Ya udah. Bahasa eta we deui. Ninggal karena nikmat ulah ninggal karena nikmatna. Tapi ninggal kana masihanana. Wah bangga. Abdi kapungkur almarhum pun paman nu Haji Asep. Nalika abdi angkat munggah haji, saur anjeunna teh da kapungkur tinggikan TPHD tahun 2010 teh. Iring mah hade mah abdi teh anom keneh. Kenging panggilan di provinsi TPHD. Tapi abdi sareng rerencangan ngiring TPHD teh yuswana tos harepuh abdi panganomna. Saur anjeunna budak keneh teh cenah. Ngarah katinggal di kolot make sorban. Itu bahasa anjeunna teh. Sorban pasian sorban ku anjeunna. Oh ieu mah sae sorban ieu mah. Butut sorban teh nu dipasikeun ka abdi teh. Cek abdi ka anjeunna, "Mang ieu sorban teh jang abdi we." "Entong balikeun deui cenah sorban teh." Kitu saudara anjeunna teh. Meuni keukeuh eta ka abdi nyebutkeun, "Entong di pokona mah amat tong dibawa sorban balikeun deui." Sanggo abdi teh sorban teh. Ari uwi wa abdi taroseun memang meuni pedage sorban butut jeung kudu dibalikeun deui. Lain naon-naon cenah ieu sorban teh. Harga sorban geus meuli pedage 20.000, 30.000 harga sorban. Tapi ieu teh ninggal saha nu masihanana. Saha eta sorban nu masihanana? Pangarsa ajengan Ilyas Ruhiyat Cipasung warisan gitu ya. Bangga gitu. Saya ninggal sorban ada punggung sorban sama butut, tapi ninggal saha nu masihanana. Tanda urang teh kedah ninggal kadinya. Urang nikmatna pirage koreh-koreh sok ladang macul 50.000 kadang-kadang kenging. Eta teh tos rada lombaan ya sakitu oge nya. Kadang menang 20.000. Pirage gitu. Pirage ladang nambangan. Pirage ladang jadi karyawan, pirage gitu nya. Tapi ladang capek urang teh halal. Sama senti Gusti Allah. Bangga ulah ninggal artosna. Nah ninggal Gusti alhamdulillah abdi radang capek abdi teu radang korupsi. Batu mah loba oge da ladang korupsi Gusti abdi mah alhamdulillah gaji sabulan 2 juta oge alhamdulillah Gusti halal. Tinggal teh ka Allah nangkut. Ibu oge kitu sami dipasihan ku bapak teh 50.000 ulah kieu menang sakieu ulah kitu. Kemudian kadang ninggal alhamdulillah Gusti cing sabar apanya nya mudah-mudahan bapak enjing kenging naon kenging di jenu langkung syukuran heula nu aya alhamdulillah Gusti masih kene dipasang 50.000 doakeun caroge teh cing panjang ngadoana teh model di waktos abdi ninggal ieu ninggal aya sumping tukang baramain sumping aya masihana teu ageng masihan teh ya paling ge 10.000 20.000 paling ageng teh eta tukang baramain sok namprakeun duikeun ka aya 5 menit ngadoakeun ka urang teh kumaha mudah-mudahan cek ustad dipanjangkeun yuswana mudah-mudahan cek dilimbarkeun rezekina disehatkeun badana tepikeun kalami eta ngadoakeun dipasihan artos teman sabada 5.000 pira oge eta ngadoakeun tepikeun ka panjang kitu mudah-mudahan dibanjangkeun yuswana
mudah-mudahan dijembarkeun rezina, mudah-mudahan disehatkeun badana, mudah-mudahan disakinahkeun mawadahkeun. Abdi teh kabaya eta ngadoana eta nu bara main teh. Cek abdi kapun bojo. Bu, ditingali. Iraha pamajikan nganuakeun ka salaki. Padahal tokohan mere ka pamajikan teh itu mah pamajikan lain, dulur lain, tapi ngadoakeun katepikeun ka 5 menit 10 menit tah karek dibere 5.000. Ari ieu pamajikan urang dibere ke urang teh 1 juta 2 juta sugan ngadoakeun ngan meunang sakieu kumaha rek syukuranana eta. Teh aya itu sekarang. Nikmatmu aya eta syukuran. Karena syukuran tampil heula alhamdulillah. Ulah ninggal nikmatna heula. Nyasa saha nu masian eta nikmat kitu dah. Nah, jalmi anu syukur pasti eta teh. Ku Allah dinikmatkeun la ila azidannakum. Mung cara nikmat eta teh aya carana syukurna. Hiji kadah nyukuran teh kadah napakuran. Tafakur kana nikmat di Gusti Allah. Syukuran pikiran kelah nikmat temasan di Allah teh. Urang teh dipasangkan nikmatan Allah nganikmasan kanikmatan teh teu aya batasanna. Tingawitan urang dilahirkeun wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afidah. Jadi la'allakum tashkurun. Allah teh masihan ka urang teh dina mana? Dina patuangan utun inji. Utun inji urang dipasangkan nikmatan. Emutan urang keur dina patuangan urang di mana urang napas tapi urang hirup. Pancek akal. Mun teh mah jalmi teu aya napas pan moal hirup. Tapi ku Allah dirizkian hirup. Hirup jalmi dina patuangan nu janten ibuna eta teh syukuraneun urang. Utun inji ngadoa dina patuangan teh. Naon doana utun inji teh? Gusti mugi-mugi nyiatkeun kana tali ari ibu abdi. Ngarah ibu abdi tuang, abdi tiasa tuang. Eta cek-cek inti teh. Gusti mudah-mudahkeun mugi nyiatkeun kana tali ari ibu abdi. Lamun ibu abdi ngaleueut, abdi ge tiasa ngaleueut. Kamita Gusti ibu abdi mah ngaleueut es teler Gusti raos katinggalna teh cek utun inji teh meureun nya. Jadi kahayang utun inji teh naon dikiatkeun tali ari nu janten ibuna. Eta ibu abdi Gusti tuang seblak ni kabita cek utun inji teh aya naon ngomongnya gitu. Nah, kabitaeun eta teh utun inji teh. Nalika dilahirkeun tina patongan ibuna nu pangpayuna diteug-teug naon? Tali ari. Jadi tali ari tos robah alam kumaha teu aya mangfaatna. Tina alam rahim kana alam dunya tali ari nu dicipta-ciptakeun nu janten kakiatan putun si bejabang bayi dina patuangan ka Gusti Allah teh nyungkeun teh tali arina dikiatkeun. Tapi nalika robah alam leungit tah tali ari teh mangfaatna. Ieu di alam dunya ieu sami urang teh kayak urang ka alam kubur. Cing ayeuna urang kan nyungkeun ka Gusti Allah teh Gusti rizki apa gitu nya anu dihebatkeun anu jadi kabungah urang teh lamun urang loba duit loba apa gitu ngadu sawah lega lamun bangunanna hebat gitu nya jabatanna luhur itu di alam dunia eta teh tali ari eta teh ngarasa bangga kulantaran ngadu harta tapi keun teu wawuh jeung tatangga teu wawuh jeung baraya teu wawuh jeung dulur-dulur kulantaran hartana loba. Nalika robah nu jadi tegenan urang harta urang jabatan urang ilmu urang geletuk weh maot eta aya manfaatna eta teh eta ya matak didinya urang teh syukur ka Gusti Allah alhamdulillah Gusti syukur eta tapakuran nikmat Allah teh syukur kana nikmat Allah teh tinggal eta nikmat teh sing jiga tukang servis jam tangan kana nikmat Allah teh naon servis tukang servis jam tangan namun nyervis jam tangan sok nganggo kaca pembesar nalika nganggo kaca pembesar nuju anjeunna ngomian jam tangan hilap kaca pembesarna teu dilaan ngalangkung we tukang sayur sayur cek tukang servis jam tangan teh mang eta sabaraha jeruk kumaha cek tukang sayur
Da abdi mah teu dagang tiru. Ada tongkol sabaraha? Teu dagang tongkol. Nah dagang nona rimang buka cenah heula eta kaca pembesarna. Pas ditinggal, oh dagang teri geuningan jeung leunca. Naon margina? Kaca pembesarna teu dibuka. Itu dianggo. Tak urang kayak gitu. Anggo kaca pembesar karena nikmat pembasaran ti Gusti Allah. Naon kaca pembesarna? Alhamdulillah. Alhamdulillah we heula. Aki-aki tukang dagang milik. Kantos ini hiji waktu sependak di masjid abdi sareng aki-aki tukang bilik ngobrol di jeung aki-aki. Aki ibalik bilik teh sok pajeng alhamdulillah kosong. Sok hayang pajeng sabaraha cekap we hiji oge. Ari bati sok hayang sabaraha? Oh sok we hayang 50.000. Jang aki henteu eta teh bagi jeung dulungan bagi dua. Nu gaduh nu nyalira 50.000. Sabaraha putra aki? Alhamdulillah ayat 7-na. Kumaha kanapakan? Alhamdulillah barokah. Tuh, ini bahasana gitu. Alhamdulillah barokah. Penghasilan sadinten 50.000. Lamun eta lamun aya eta ge. 50.000 teh lamun hasil aya nu mesenna. Murang kali 7-na reuncem. Tapi murang kali kasakolakeun. Alhamdulillah murang kali aki anu atos janten sarjana aya. Nu masih kuliah aya, nu masantren kene aya, murang kali di bumi masih kene sakola teh anu nganggur. Nah, di mana sina? Alhamdulillah aya we cenah di sina teh. Tah bahasana alhamdulillah barokah. Nu penting barokah. Pak, upami urang ninggal kana gaji gitu. Gaji 5 juta. Lamun dietang-etang sok nyemut. Kana kanon sakagok teh gitan. Kadiknya kedik-kedik. Amun emut ngemut kitu nya. Ngemutkeun kana rezeki pamasian ti Gusti Allah. Ari urang teh naon nya kira-kira dina dinten sok urang eta. Gaji urang. Dalam kepan urang mah teu boga gaji. Dan nu tukang macul mah pan teu gaduh gaji panginten. Tukang ngaramet mah teu gaduh gaji. Tapi lamun dietang sok kalkulasikeun. Nah beut tiasa tuang. Nah biasa ngabiayaan urang kali. Kalkulasikeun salami 30. Beut asa sarua jeung nu boga gaji. Batur mah puguh gaduh sadinten sasasing 5 juta. Puguh aya gajina. Biasa di urang pan teu puguh, tapi geuning sami we geuning nalika dipasieun. Da Allah nu masanin sina. Tah eta teh kaberkahan. Nu dipasikeun ku Allah ka urang sadayana. Syukur nu kahiji tapakuran. Nikmat pamasan ti Gusti Allah. Nu kadua, kumaha janji Allah kana syukur, cara syukur sing qanaah. Qanaah teh naon? Alam cukup pun aya. Kun wara'an takun a'badan nas. Wa bakun qana'an takun asykaran nas. Anjeun kudu jadi jalmi anu warok, warok teh apik. Apik tina tuang, apik tina barang anu haram. Maka anjeun bakal jadi jalmi nupang hambana. Jadi anjeun nu qanaah ngalap cukup pun aya, maka anjeun bakal jadi jalmi pangbeungharna. Tah jalmi nu beunghar teh nu mana? Jalmi nu beunghar teh anu ngarasa dirina cukup. Lamun teu cukup man miskin wae. Nah eta jalmi nu korupsi teh nu miskin nu beunghar. Anu bala leunghar. Anu gaduh anu korupsi 300 triliun eta meureun lain jalmi bodoh nu paling teh nu bala leunghar. Tapi na teu cukup wae. Nu mawe Allah masang-masangkeun alam dunya teh. Aya langit, aya bumi nakorannya, aya pamengget, aya istri, aya beunghar. Tapi dina Al-Qur'an teu aya miskin. Allah teu masangkeun beunghar jeung miskin teh. Huwa agna wa aqna. Sar Allah teh. Mantena anu ngadamel kabeungharan jeung ngadamel kacukupan. Jadi teu aya fakir mah. Miskin mah teu aya. Naon atuh? Cukup. Beunghar mah da jeung cukup. Sok sanajan surah hartana adi urang mah anggere miskin. Sok sanajan urang koreh-koreh sok ari cukup mah nya beunghar we. Oh ya na beunghar abdi mah. Bapak beunghar abdi naon na cukup cekap kitu. Tah nembe tiasa syukur qanaah. Terus terakhir janji Allah dina syukur urang kedah tiasa sujud syukur.
kumaha sujud syukur teh di mana kenging nikmat enggak sujud syukur ka Gusti Allah teu cekap alhamdulillah di mana sujud syukurna engke di bumi ulah di masjid ulah di lapang kade sujud syukur teh panena mah nuju rabenya Persib menang sujud syukur di lapang engke urang mangartos ulah di lapang kewe di bumi gitu nya badminton menang di lapang pan sujud syukur teh ibadah di antara salat sujud syukur mah dina kayaan madep ka kiblat karyaan suci di bumi Gusti alhamdulillah abdi kana nikmat sujud syukur ta eta sujud syukur ngarah ditambihan nikmat tembasan di Gusti Allah seueur pisan janji Allah samentawis mah dua we heula mudah-mudahan sing aya manfaatna dan ulah ngaragukeun kana janji Allah upami urang ragu kana janji Allah nu bakal nu dijanjikeun Allah ka urang eta teh di antawisna urang geus boga panyakit hate leungit nur hate urang sadayana hatur nuhun anu asuhun urang sasarangan doa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana kulli sahabati rasulillah jamin amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma aftah li futuhal arifin nikmatika wa usul alayya rahmataka wa dhakkirna minhum manasina ya dzal jalali wal ikram Allahumma nawwir bil kitabi basari wa shrah li sadri wasta'mil bihi badani wa bihi lisani wa qawmi bihi janani wasri bihi fahmi wa qawmi bihi azmi bi hawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته